Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wirujeng wangi, salam sejahtera. Setepang deui sang abi nya, hayana tos tabu sapu wangi. Abi bade nyobi seperti biasa ngeresensi, ngasinopsis, ngereview film anu lebih pisan abi di kalajuanan di salah saja bioskop di daerah Cikampek. Duh, ieu tiketna kaos. Judul nate Sonic the Hedgehog. Abi kagajona kaping ayana 25 Februari 2020 dinten Salasa nu tabu 18.20. Tabu 18.20 menit entosanana tabu sarapan mungian. Naon itu Sonic the Hedgehog? Apakah ia Sonic anu dina game-game teh geuningan dina Sega meunangnya? Nya leres ieu dina Sega tapi ieu teh kartunna. Cinten ieu koreb naon nya masih fiksi sih tapi Sonicna emang dibadankeun terus dibadankeun siga naon nya siga sato kitu nya headcloknya kan landaknya disatokeun di rupana siga sato tapi emang Sonic tapi teu kartun gitu jantan ayah jarmi-jarmi nyata na gitu mungkin emang anggo teknologi CGI atau naon lah teknologi tinggi saya sih dipenten lah ya pentena teh ya kanggo hiburan sih ya menghibur abi genep atau tapi genep satengah genep kayaknya menghibur seru juga ya sepi sih anu Sonic anu gaduh kekuatan umpat na cepat super sapatos dina game-game na caritana terstruktur rapi tampilan gambarna saya pisah kan konon abi masih nomor penting genep nah gitu eh kanggo hiburan hungkul ya mahnya kanggo senang-senang gitu kamu cek bahasa zaman ayam milenial mah hepan-hepanan lah lajo film iya jadi entong nu entah mikir nu berat-berat gitunya jadi ya kanggo hiburan cukup lah menyenangkan gitunya jadi nyaritakeun pelarian Sonic anu hirup nyarira di planetna di udak-udak karena kumari gaduh kekuatan super berpindah-pindah transformer tempat nganggo sasehiji benda non bendana apa mengenanya anu sok main Sonic maya main Sonic gitu wae deh jantan transport tempat waktu terus di planet Sonic anjana ke planet manusia berlarian hirup nyarira tapi ku sabab seiring berjalannya waktu di udak-udak ku hiji dokter anu maniak anu diperankan saya pisan ku Jim Carrey jantan yang bentang nama Jim Carrey salah namanya actingnya saya pisan salut lah actingnya saya pisan ya jantan nate beradu naon ya beradu perang sarang Jim Carrey si profesor anu udag-udag Sonic kumagi hayang ngadapatkeun kekuatan anu luar biasa unlimited teu terbatas di eta Sonic perjalanan Sonic melepaskan diri di profesor anu gudag-gudagna anu tadi menyumputkeun kusabab Sonic tiga duka kekuatan seuleuh hoyongeun tapi ya kitulah Sonic kan orangna teh naonnya ceria cirepur tapi hiji waktu manehna teh merasa geningan abi kedua kekuatan dia hirup nyarira gitu jantan anjana teh mencari rencangan kemirian rencangan anu turus gitunya anu anu nampi anjana anu nampi anjana teh kumagi anjana teh henteu nilai kekuatan manehna teh tapi geus nampi anjana saaya-ayana gitu jantan iya mah nyaritakeun bahwa orang kedu jantan jalmi anu sae terus gitunya
sanajan gaduh kekuatan anu luar biasa, tapi tetap rendah hati eta anu penting. Sonic ya karakternya kan emang gerasa gusu, cepet jalurnya, cepet pokok, tapi ceria, tetap ceria. Tungtungna kumaha, tungtungna mah ya seperti los biasanya. Sonic tadi hirup nyarira, tungtungna mah mendakan rencangan anu narima manehna naon ayana gitu, naon ayana apa adanya gitu lah pokoknya. Film ieu kanggo hiburan cocok, aman kanggo sagara yuswa, bentena genep sih si abi, seru sih kanggo hiburan mah cukup. Terus sakit lainnya esensi review film sinopsis ti abi film Sonic the Hedgehog, Sonic si randak gitu. Doakan abi ya, terus sakit tua ya, doakan abi pada saya rezekinya tiasa di gara-gara film-film anu sanesna. Cekap terus wangi, wirujeng wangi, salam sejahtera, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ciao. Bentena genepnya Sonic the Hedgehog.